Urajengan Musanib Al-Alim Al-Allama Al-Habru Al-Bahru Al-Fahama Al-Fadil Al-Syeh Zainuddin bin Abdul Aziz bin Zainuddin bin Ahmad Al-Syafi Al-Kushini Al-Malibari Rahimahullahu Ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi amin wa habub li ahli dini rudda salamahum udan nama rudda salli mauta aslamu wahbub sarang kudumika cinta ajen li ahli dini ka ahli agama eta cabang iman nu kasabaraha salajengna rudda sareng kudu ngajawab anjeun salamahom kana salamna ahli agama. Berarti ya cabang iman nu kasabaraha 62 cabang iman anu ka 62 na raddus salam minal muslimin ngawal resalam ti jalma-jalma muslim wajib ieu teh nya buat wajib ngantong dipaksa da lain wajib naon aen leles lamun sebahagian ngawaler sebahagian deui henteu sok aya nu maksa ngajawab salam tara maksa ngan eta mah bakal tinggu karunyangeun we ka urang ulah nepi ka rugi gede rugi kacit boboro mah wajib teu dilaksanakeun sunat oge nya batur ngalaksanakeun urang rugi komo deui wajib leres teh mohon nu mawi geuningan anu salam teh utamina para penceramah hayo waler atuh bu waler tuh leres teh pan wajib cenah kitu teh bakal tingkunya we lain maksa mah bakati ku nyaheun we ka mustami sumuhun da teu diwaler oge nu sanes ngawaler mah henteu dos teu dosa da wajibna wajib kipayah ngantun nu teu ngajawab rugi kacida naon hesena da tuh mudah gampang ngajawabna oge nya teu berat berat teu ayeuna berat nanti. Ayeuna berat mah ditu tahu ge nepi ka 3 kali eta salamna, Ustaz. Batem. Leres teh. Di bejaan teh. Diajak teh sok atuh waler Bu, kakak ngadila teh nya. Tika ngaburi nyai. Tuh. Jadi salam teh anu aweh salam pertama eta hukumna kumaha sunat nya ulah kapayunan kubatur salam teh kedah pangpayuna memeh saha batur leres teh Kanjeng Rasul matara kapayunan salam pami pepenak teh nya pepenak sareng nu sanes tara kapayunan salam kudu sanes gitu tas sunnah rasul gitu leres teh urang mah arek ngajawabna we da hayang boga ganjaran wae ya sanajan bari sunnah rasul teh jadi nilaina teh kacida hebat mah kalintang pisan tinggi nah sabab sunnah rasul nu teu liren-liren ku Kanjeng Rasul di laksana tos janten tingkah rasul tos janten sifat rasul gitu sifat Gusti Rasul
ayabda'a man laqiyahu bisa Gusti Rasul nya. Hak muslim, hak antar muslim, sareng muslim anu sanes, hak sesama muslim salam teh nya nya sahur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam, idza salamal muslimu alal muslimi waradda alaihi sholat alaihil malaikatu sabaina marrah. Di mana-mana uluk salam, aweh salam, seorang muslim ka muslim anu sanesna, hek urang disalaman ku batur teh parodda alaihi, urang teh ngajawab kana salam salamna, leres ta? Mohon salat alaihil malaikatu sabaina marrah, mangka mang mentakeun hampura malaikat ka eta jalma nu ngajawab naon? Salam sabaina marrah, 70 wangsulan. Jadi urang uluk salam jawab salam. Ngajawab salam, ngawaler salam ka jalmi anu uluk naon? Salam. Mangka malaikat teh teu liren-liren mangmentakeun hampura kanggo urang sampai ka sabaraha wangsulan? 70 wangsulan. Eta hebat ngajawab naon? Ngajawab salam. Leresta. Semua. Jadi ieu pahalana hebat nu ngajawab salam, hebat nu uluk salam. Nu uluk salam. Naon hebatna? Nu uluk salam mah pertama sunat. Boga ganjaran sunat ngalaksanakeun hak nya. Sesama muslim ka muslim anu sanesna. Nyumponan kana hak batur, hak sesama muslim. Kedua, ngalaksanakeun sunnah rasul, niatan tapi ngalaksanakeun sunnah rasul tara kapayunan kunu sanes dina uluk naon? Dina aweh naon? Salah. Sok dipayun wae tara kapayunan kanjeng rasul marika. Da urang ngalaksanakeun sunnah rasul, tampih deui nilai pahala. Si itu mau jawab salam ka urang, lamun urang teu uluk naon? Salah. Meunang deui pahala ti si itu. Berarti ganjaranna sabaraha urang mah? 3. Leresta. Da si itu boga pahala, teh kusabab urang ngajawab naon? Kusabab urang uluk naon? Kusabab urang uluk salah. Kitu. Nya. Numawi dina salam entong kapayunan kuna sanes. Pami penak teh langsung we urang. Salam tok era ieu mah salam teh. Nya. Aya salam geuningan rupa-rupa. Salam itu, salam ieu. Ieu salam, jadi salam sareh keuna mah. Nya. Salam anu ah, salam ieu ah. Assalamualaikum we. Nya. Salam nu bener, ulah salam nu teu pararugu. Ieu komo salam teh rupa-rupa nih. Ya salam hang hengong segala rupanya. Urang tong nurutan. Som tong satiru-tiruna, tong saturut-turut. Turutna leres. Kene batur mah da boga kenalan nu kararitu meureunna urang mah boga kenalan genta. Nya. Ulah salam nu teu pararugu. Kepala rugu ulah kahamur-hamur naon. Batu percuma. Ya, Bu, oke. Okay. Ulah sampai ka urang pepenak sareng. Ada rencangan teh padago-dago, komo era mah rek uluk salam teh sampai ka henteu luput sama sekali.
diuningakeun dina hadis sahur Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam, innal malaikata ta'jubu minal muslimi yamurru alal muslimi wala yusallimu alaih. Saya pas na malaikat eta kaget, ran kaget, aneh, naon deui, heran kacit. Saya pas na malaikat ngaraos heran kacida, ngaraos kaget, reu, gogo. Wah, gorokan dia, gorokan lain kaget atau lain heran. Gogoroan deh, gogodeg, leresta, gogodeg ti jalma muslim anu ngalangkung, pepenak sareng muslim anu sanes, nah, bari kos orai, ya, gitu deh, lewat tuh deh, ada, ente maka tabrak batur deh, hare-hare, kos nu teu neuleuh nanaon, ada. Malaikatnya sampai ke gogodeg, sampai ke kaget, reuas, ngerasa aneh, ngerasa model, ya muslim gitu patut, leres, sesama muslim yang muslim teh, benak teh uluk naon, uluk salam gitu, nanti kejauhan nih kurang kampung, kan, tuau acar. Ira sumping itu, kaya ngalah tuh eta sinangela ieu ci kopi, cai panas, cai mah aya, gitu ninya. Salamullah, assalamualaikum, nya, urang kampung, dia di kampung mah etika nate masih kene kental, saya mending jadi urang kampung bau lisung kayaknya. Daripada jadi urang kota ngadulun gitu. Leres. Mohon. Malaikat teh kageteun, aneh. Aneh malaikat teh. Lain salam mungkul deui utamana mah. Musa faha, Musa faha, salamna kusod, Musa faha. Sasalam. Sasalaman. Nya, sesalaman. Awewe jeung awewe, itulah lain laki jeung lalaki. Saha? Lain lalaki jeung awewe. Ya dijadi kesempatan gitu nya. Lalaki der ka awewe, kacapak cicipi ka teh. Maka itulah. Gitu. Mohon. Eta utami nama diudingakeun dina hadis tamamu tahiyyatikum bainakum al-musofaha. Ari pang utama-utamana penghormatan aranjeun naon penghormatan teh? Salam. Salam teh penghormatan al-muslim baina muslim. Al-muslim ma'al muslim. Al-muslim alal muslim. Leres. Penghormatan bainal muslimain, bainal muslimin, penghormatan antar sesama naon muslim. Ete, salam teh. Ari pang utama-utama penghormatan aranjeun bainakum diantara aranjeun muslim sareng muslim anu sanes al musofaha. Eta sasa lama berjabatan tangan leres, lain berjabatan tuur ya mah jadi corona mana aja padu tuur jina dirinya sobat corona rupa-rupanya aja ya kurang ngalaman gitunya ngalaman gitu. Alhamdulillah ayo nama ente sudah nih nama tersetanya nikah dina mobil nih pemajikan di hareup salaki nyupiran kebunang urang ditukang cek supir teh pak abdi di bumi mah lain kieu lain tiba marening
Oh, dah apa kayaknya hong di luar mah temuna. ngalaman gitu alhamdulillah ayeuna mah redanya sumuhun. Oke, sah sunat dina salam teh sajabana musofaha. Leres. Oke, sunat dina salam teh dipayunkeun salam teh. Satu acan naona? Naon-naon? Assalamu qoblal kalam. Dina hadis. Hadis nu diriwayatkeun ku Imam Tabrani, Imam Abu Naim, oge rawi-rawi hadis anu sanesna, hadisna seueur. Jadi salam teh sateu acan nyarios naonna? Naon-naon? Mohon. Dina hadis riwayat Imam Tabrani, dina hadis Imam Abu Naim diangkat ku Imam Hujjatul Islam Al-Imam Ghazali rahimahullahu taala wa nafa'ana bi ulumihi amin dina kitab Al-Ihya ul Ulumuddin juz 2 sahifah 200 wa minha ayyabda kullu muslimin minhum bisalami qoblal kalam. Dina sapali hak sesama muslim teh muslim kedah ngawitan nya pepenak sareng muslim anu sanesna teh bisalam kedah ngawitan ku naon kusal qoblal kalam teh memeh ngomongna naon nya tong kabobocoan itu kakarah salam mah kumaha jangan poho nu kitu mah nya. Jadi naon heula salam heula qoblal kalam memeh ngomong nana naon wa yusofiuhu tuluy ka karak naon salam salaman salam salaman berjabat tangan tuluy ka karak we ngomong nu sanes selamat datang wilujeng sumpi bagia sumpi gitu leres teh mun iraha ti ditu nya oleh-olehna aya teh itu kebagian moal. Saur Imam Ghazali qala nabi tos ngadahu Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam man badaa bil kalami qabla salam fala tujibu hatta yabdaa bis salam. Ari kalam teh eta dina sameme ai salam teh eta dina sameme ngomong naonna naon salam mah temenan kapiheulaan ku omongan anu sejen. Kumaha lamun ngomong heula anu sejen bismillah heula pamatea mah. Man badaa bil kalami qabla salam sahabat jalma nu ngawitan ngomong anu sejen sateuacan sal salam pala tujibuhu atong dijawab antepan. Tong dijawab antepan hatta yabda bis salam sehingga nya sate urang ngajawab salamna batur lamun salamna teu kawitan teu kamimitian teu kapiheulaan teu kapayunan ku anu sejen leres teh apan kudu di bismillahan segala rupa teh bismillah we ngan bismillah da sabada naon salam mimiti keneh eta oge leres teh. Mimiti kene eta oge. Oge deui teu setiap hal wajib dimimitian ku naon? Ku sal, meureun salamna teh dimimitian ku bismillah. Teu sakabeh hal anu alus kudu dimimitian ku bismillah. Aye dikira sok di bismillahan tara? Dikira sok di bismillahan tara? Henteu. Leres teu? Teu kudu di bismillah. Dikir anu mahdoh. Seperti la ilaha. Teu kudu bismillah. Heula teu sunah. Kitu. Nya. Nah bismillah ge naon di? Dikir. Kitu. Leres. Sumuhun. Diuningakeun. Dina.
kitab Al-Adhkar, Al-Adhkarun Nawawi, Imam Nawawi ngadawuh al-yate Al-Adhkar Sohifah 457. As-sunnatu anna muslima yabda'u bisalami qoblal kalam. Sunat nama muslim teh ngawitan ngawitan cariyosana na kunaon kusal kusalam qobla kulli kalam dina satu acan ngomong naon ha naon naon dina satu acan setiap omongan usejin naon sababna li annahu tahiyyatun sabab salam teh eta penghormatan leres penghormatan muslim jeung muslim yubda'u bihi anu penghormatan teh kudu diheulakeun memehna naon kudu ngahormat heula sakarak ngomongna sejen leres eta penghormatan teh payaputu bil ibtitai bil kalam bisa gugur ku sabab dikawitan ku omongan sejen matakan anu salam sabada kalam sabada ngomong nu se teu perlu dinaon dijawab katahiyatil masjid seperti salat sunat tahiyatul masjid lamun salat sunat tahiyatul masjid diuk heula eta gugur leres jadi teu naon teu sunat jalma asup ke masjid pan salat pan sunat salat sunat tahiyatul masjid ngadiuk heula kaburu diuk eta teu sunat jadi gugur da geus kaburu naon diuk jadi lamun urang rek salat sunat tahiyatul masjid ulah naon heula diuk heula tapi nangtung we seperti geningan dina jumaahnya aya dina salat biasa sok aya man sesering nama sesering dina jumaah barang imam barang makmum jamaah tos wudu lebet ka masjid ari adan can beres kusabab hayang salat sunat tahiyatul masjid nangtung heula nih teu waka naon teu waka diuk teu waka calik dalamun kaburu calik gugur ta moho salat sunat tahiyatul masjid ya, salat nepi 2 rakaat udah eta bareng tilu salat hiji salat sunat syukrul wudu da geus naon wud kadua salat sunat tahiyatul masjid katilu salat qobliyah dina salat biasa beres ta ya tilu nah salam oke kitu sapertos salat sunat tahiyatul masjid dina al majmu kitu sami al majmu juz 4.